Assalamualaikum, katur kapamiasa sadaya, nunjung manco, abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia palawagi sadaya, ayah dina kesehatan, sarang panang tayungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Serta acan lajeng abandungan dongeng na, tim kuling selaku admin ia channel, badai merdih kapamiasa sadaya, kanggo ngarojong karena ia channel, ku perantara noel subscribe na, oge toyol oge gambar lonceng na, like jempolan oge, komen oge mangga. Itu pamardi sim kuring, mugia kasayan palawagi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mangga dajeng bandungan dongeng na, sok ah de. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Saraswati waktu pulih kasadaranana. Nuluwih ti heula dilakukeunana nyaeta nyabut racun anu nancep dina beuheung jeung pingping beulah kencana. Geus kitu Saraswati harita maksakeun maneh bari ngalengkah jumarik jeung oge ninggalkeun eta patempatan. Sanajan ngan saukur ngandelkeun kaayaan anu remeng-remeng ku caangna bulan. Henteu sirikna bari mapay papay apay-apayan jeung mindeng eureun-eureunan. Saraswati maksakeun maneh terus lumampah. Anu dipalar bisa manggihan pilemuran. Saraswati geng arti keayaan pengaruh racun tina senjata rahasia jarum racun ini walini masih kene tacan leungit. Anu matak mun geus tepi ka pilemuran mah tangtu Saraswati bisa minta tulung ka warga. Nyaeta ka warga pangisi lembur supaya dipangnyeunkeun ramuan ubar. Puguh ari cara ngaramu ubarna mah geus fungsi dibejaan ku Eyang Gantar anu jadi guruna. Mesa peuting jeput nepikeun ka datang wanci isuk-isuk. Saraswati sanajan mineng eureun-eureunan tapi terus lumampah kaya kacape. Geus kitu we meureunan kuduna. Harita Saraswati beakeun tanaga akhirna rubuh deui dina kayaan teu inget di bumi alam. Malah rubuhna teh henteu jauh ti imahna Aki Wandi. Waktu jaka sinangling wanci isuk-isuk rek kencring indit ngalasulu. Harita cacan ge jauh lumampah, si jaka sinangling kageteun ningali Saraswati rubuh ngagoler dina luhur lemah dina kayaan teu inget di bumi alam. Sanggeusna ti kadeukeutan jaka sinangling ngageter hatena. Manehna masih keneh apal kana rupa jeung pangawakan Saraswati. Bari merhatikeun kaayaan Saraswati jaka sinangling ngomong sorangan dina jero hatena. Anjir. Si Buwati kunaon ngagoler di dieu anjir. Dina kayaan teu sadar deui. Heuh bener si Buwati yeuh awewe geulis teh anjir. Aing asa ngimpi bisa panggih deui jeung si Buwati. Kunaon yeuh si Buwati teh? Beut aya di dieu. Ah, mending pangku we ah. Bawa ka gogoblog gua aing mah yeuh. Jaka sinangling harita ku karep jeung kahayang anu kuat.
tetela bisa kuatin Mangku Saraswati anu masih kena can pulih kasadaranana. Barang tepi ka imah, Aki Wani jeung Nini Omah karagetan oge ningali Jaka Sinang Linggis balik deui bari mawa Saraswati. Saterusna Saraswati harita digolerkeun di jero engon anu sok dipake ku Jaka Sinang Ling. Harita Nini Onah anu leuwih ti heula tumanya ka Jaka Sinang Ling. Ke. Sah, eta awewe geulis anu dipangku di wawaku si Sujang teh. Geuningan bangun anu keur henteu sadar ka piuhan eta awewe geulis teh Sujang. Jeung kabawa deh dipangku di wawa ka dieu, saha eta teh Sujang saha? Wawo si Sujang teh. Bebenya mele cici kulitin belakuk anjir. Nini Onah ngareret kaki Wandi anu jadi salakina bernyarita. Naon cenah hatina eta teh saki makin aya belaku. Hoda teng hati atuh kami mah. Anu madak dibawa ka dieu gelandaran wawuh si Sujang teh Nini. Eja awewe geulis anu ayeuna aya di jero enggon. Ngaranna teh Mumun. Mumun cenah. Kaayaanana memang geus diinget di bumi alam alias kapidara. Jaka Sinang Ling unggeuk bari ngomong dina jero hatena. Ya kapidara jajang. Mane mah geus salah diwe ngahartikeun ti aki-aki peot. Manyang ngaran Saraswati ieu si Buwati jadi mumun anjir. Ku aing kudu kibrod ieu mah. Jeung ku aing si Buwati kudu gancang diubaran yeuh. Katinggalina mah leuleus beakeun tanaga si Buwati teh. Engke mun geus sadar mah sugan we si Buwati apaleun keneh ka aing. Nini Onah ngararet ka Jaka Sinang Ling terus nyarita deui. Kudu gancang diubaran atuh eta Nyi Mumun teh Sujang. Dipulihkeun kasadaranana. Jadi engke mun sadar mah ku Nini bisa diajakan ngobrol eta Nyi Mumun teh Sujang. Geulis-geulis ngaranna Nyi Mumun. Ngarah jelas we ti mana asalna kitu tah jeung rek ka mana tujuanana engke diajak ngobrol ku Nini Sujang. Jadi teh si Sujang memang rek diubaran eta Nyi Mumun teh Nini. Nya lazalua agi panasaran. Engke mun geus pulih kasadaranana mah puguh. Meureunna engke teh. Nanyakeun sabab musababna, pangna nepikeun ka leuleus bari teu inget di bumi alam gitu. Jadi iraha rek diubaranana eta Nyi Mumun Jejang. Baba jenjena wakwekwok jenjena rukutuk anjir. Naon cenah wakwekwok rukutuk teh saki? Cenah ayeuna cenah rek diubaranana Nini. Nya hasuk atuh ubaran jeung sina pulih kasadaranana tah Nyi Mumun Jejang. Jaka Sinang Ling geus kitu mah terus muruka jero enggon rek terus ngubaran Saraswati. Sabot Jaka Sinang Ling keur ngubaran Saraswati harita aya nu datang. Tetela anu datang teh Binurmi jeung Edo geuningan. Kadatanganna bari jeung rebo ku babawaan. Rupa-rupaning oleh-oleh keur melihatna pribumi. Babawaan dibikeun ka Nini Onah. Sanggeusna maranahkeun babawaan, harita Nini Onah milu ngariung ditepas. Ngariung opatan sanggeusna leuwih ti heula silih bagiakeun sakumamistina. Harita Aki Wandi anu miheulaan muka obrolan.
Aki jadi rada kaget oge ye teh. Sabab Nyai Suharah jeung Jang Mamat aya ka dieu deui. Kehela aki ah. Ngan abi mah nu remeh lain Suharah ari aki atuh ieu pun alon ngaranna Edo lain Mamat aya aki. Sok ngarawai ai teun teh. Oh, nya bener Nyi Nurmi nya jeung Jang Edo. Ingat ai lama. Oh, nya maklum lagi geus golos so gampang bohoan gitu. Terus kumaha geus diperkirakeun ka juragan Sobantri? juragan Sobantri sahari aki. Juragan Akbar, meureun aki Akbar, Akbar. Tanya eta juragan Akbar maksud aku teh kumaha geus diperkirakeun sagarupana ngeunaanin juagi ka Sinangling si Tabib Sakti bakal sanggup ngubaran juragan Akbar nepikeun ka sehati seperti bihari. Nya bener kumaha sanggeusna ku nyai diobrolkeun ngeunaan kamampuan Incu Nini salaku Tabib Sakti dina mangsa nangubaran anu estu geus tara make ngadua kalian dina mangsa nangubaran anu ditulungan teh nyai. Kieu Nini akinya ku abi sareng pun alo Edo tos dijelaskeun panjang lebar ngeunaan Jaka Sinangling si Tabib Sakti. Alhamdulillah aki boh jenisna nya juragan Akbar kitu di kulawargana semuanya langsung aya dina kasaluyuan. Dina harti aya dina kebulatan suara lah pikeun ngubaran juragan Akbar teh kitu saya dikajabah ti Jaka Sinangling si Tabib Sakti anu matak abi jeung Kang Edo ayeuna ka dieu oge ieu teh rek minta tulung ka Jaka Sinangling sangka nulungan juragan Akbar. Kamana ayeuna Jaka Sinangling na aki? Tenang heula mangkelanan atuh nyai tunggulungguy keur di jero unggon heula. Pokona mangke oge latang milungariung ka dieu nyai. Engke geus aya milungariung di dieu mah sok wae langsung nyai. Engke ka Jaka Sinangling heuh menta pitulung ubaran juragan Akbar tea gitu. Nah hali jero unggon kenaon kitu eta Jaka Sinangling teh aki? Keur ngubaran heula nu leuleus. Beakeun tanaga jeung kapi wan teh inget di bumi alam nyai eta Nyi Mumun teh mun teu salah mah ngaranna teh Nyi Mumun bener Nyi Mumun ayeuna teh Nyi Mumun teh geus diubaran heula ku Jaka Sinangling. Awewe geulis jeung ngora keneh deui nyai nilikana kayaan mah leuwih ngora tibatan si nyai. Harita ku aki Wani terus dicaritakeun secara singet ngeunaan Saraswati anu dipangku di bawah ku Jaka Sinangling dina kayaan teu inget di bumi alam. Jadi aki oge acan nyaho saha eta Nyi Mumun teh nyai? Can nyaho secara pasti gitu. Anu jelas mun geus pulih kasadaran lawah wae bisa diajakan ngobrol anu panjang lebar meureunan gitu. Anu maca kaki oge sarua geus wae Jaka Sinangling geus nyai. Pokona mah kangalaran geus aya dina kacinekan menta diubaran ku Jaka Sinangling mah ku guaban. Lon teh buleun hideungna kitu teh buleh hideungna nyai kitu. Dina kayaan keur kitu harita datang Jaka Sinangling nyampeurkeun ka tepas. Ningali Jaka Sinangling aya datang, Binurmi langsung harita nyarita ka Jaka Sinangling. Kumaha geus diubaran Nyi Mumun teh, Jakang eta Sinangling? Jaka Sinangling unggeuk terus neuteup oge ka Binurmi bari nyarita. Bebejanda jeung nenek dewok ngejeung rukutuk engkuk anjir. Oh tak gitu jelas nyai engkuk jelas
penyakit itu jaga sinangling naon cenah eta maksudna teh aki engkuk teh. Jadi maksud jaga sinangling Nyai jeung Jang Edo aya naon cenah pangna datang di kadieu teh jadi engkuk teh datang di kadieu gitu. Jadi engkuk rukutuk engkuk teh nyaeta hartina aya naon datang di kadieu gitu. Jadi aina masuk we langsung nyarita ka Incu Aki Jaka Sinangling Nyai. jadi kieu engkuk engkuk Jaka Sinangling abi jeung ieu Jang Edo datang di kadieu teh dijurungkeun ku juragan Akbar katut keluargana. Jadi sanggeusna ku bibi jeung Jang Edo dijelaskeun ngeunaan Jaka Sinangling si Tabib Sakti. Tah akhirna mah aya dina kacina kan ayeuna mah bibi teh datang di kadieu teh. Lantaran juragan Akbar jeung kulawargana aya dina suara anu bulat. Juragan Akbar sejaminta tulung hayang diboran ku Jaka Sinangling. Cumali jeung eta ayeuna pisan waehna we jeung bibi katut Jang Edo urang nepungan ka padumukanna juragan Akbar. Eta pangna bibi jeung Edo ka dieu teh Jaka Sinangling. Oh papa cinene wak-wak cinding nene geleduk dug-dug ces anjir. Naon hatina cenah aki mah jeung dug-dug ces sarupa aki. Teu Jaka Sinangling nya tina naon cenah ari kitu mah. Tah ayeuna gumayeuh. Jang. Aki ngilu beureuna nya ka jembatna juragan Akbar. Jaka Sinangling gideug bari papeta mere isarah nunjuk ka enggon terus nunjuk ka Aki Wani jeung Nini Onah bari nyarita. Anjir. Oh jadi maksud ujang mah Aki jeung Nini mah kudu di dieu ngabaturan nyimumun. Anu tadi geus diboran ku ujang kitu. Kitu maksud Jang Sinangling teh. Jaka Sinangling unggeut ngabenerkeun kana carita Aki Wandi. Keur bibi Nurmi jeung Edo mah puguh we eta pisan nu diharepkeun. Jaka Sinangling ini sorangan henteu dibaturan ku Aki Wandi. Da memang geus boga rencana pikeun bawa Jaka Sinangling ka Banjar Bulung teh eueuh nu ngabaturan. Binurmi gancang harita nyarita deui. Jadi kitu geuningan tah ceuk Jaka Sinangling mah aki. Aki jeung Nini mah wayahna di dieu we cenah ngabaturan nyimumun teh ya. Hartina abi jeung Jang Edo sareng jeung Jaka Sinangling bareng kitunya. Ayeuna rek langsung we nepungan ka padumukanna juragan Akbar teh ya aki Nini. Oh, mangga we si Sujang anu ini jeung si Nyai katu Jang Edo mah saki. Urang mah di dieu we ngabaturan. Ngabaturan nyimumun teh ya. Anu mudah-mudahan we engke geus pulih kasadaranna mah bisa diajakan ngobrol ku urang. Jadi satuju ke Nini mah saki. Nya dagi ge moalik maksa hayang indit ngabaturan. Ari geus aya kaputusan saperti kitu ti Incu urang mah Jaka Sinangling. Malah lain ngarurusuh aki mah yeuh teh Jang Sinangling. Bisi rek ngeuleuyeuh lumampah haira mah nya meuling keneh haira we atuh. Keun we ngeunaan nyimumul mah dibaturan ku aki jeung Nini. Oh, babadin ya jeda lidu di jedag di cemulekeun mah bol preketok nyir. Tanya cenah mending ngeuleuyeuh haira we ceuk Jaka Sinangling. Ini mubaran juragan Akbar teh Nyai. Nya syukur wae keur abi mah aki. Urang memang kudu sagancangna, sagancangna tapi ka padumukanna juragan Akbar teh ya. Anu pasina oge geus pada nungguan kana tangga Jaka Sinangling aki. Geus kitu mah harita binurmi jeung Edo katut Jaka Sinangling, harita terus arinit rek ngajugjug ka lemur jeung panumbukanna juragan Akbar. Wanci kaberang nakeun sarwendah pupuh paguron taji putih bareng jeung tujuh urang pupuh paguron anu sejena
Harita datang ka Bale Sawala minangka tempat anu geus ditetepkeun ku si Jari Sakti pikeun ngayakeun riungan tea. Kadatangan para tamu undangan harita dibagiakeun ku si Jari Sakti jeung Ki Sancang katut anikanti kitu di si Banteng Ulung. Daryuk Sila ngalingkung ngariung di jero bale. Di antara para pupu paguron anu milu kana eta riungan, rata-rata mangrupa jadago kolot ngan ukur sorangan jawara wanita mah nyaeta sarwendah sarta umurna oge memang pangorana mun dibandingkeun jeung anu sejena mah. Kakarek oge si Jari Sakti muka babaran lisan dina harti ngabagiakeun kadatangan anu hadir dina eta riungan. Harita nu aya di jero bale jadi pada karageteun waktu di luar aya nu susumbar. Nilik kana sorana jelas nyaritana dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan. Malah make jeung dibarengan ku Sri Sagala Rupa. Si lain sakabeh nu aya di jero bale kawar kabeh hadana sia. Dewek jeung Ki Guru Jung jeung sawantang hadana tangkal dieu anjeun. Ngahadana tangkal dieu pikeun ngabubarkeun riungan anu dayakeun ku si lain Jari Sakti. Kurang ajar sia. Gede hati si wawanak. Si lain make jeung rek nyusun kakuatan sagarupa sia teh. Makin jeung boga maksud pikeun nyimbangan kakuatan Ki Buyut Ireng. Dewek duaan yo minangka anu aya di pihakna Ki Buyut Ireng. Boga hak geuleuh siap pikeun ngabubarkeun riungan. Hasok kancang kaluar si lain Jari Sakti. Ki Guru Jug jago kolot anu susumbar teh harita ngareret ka jago ngora anu nelah somanta. Harita anu direret terus milu susumbar. Saha wae pihak mana wae anu kumawani rek barontak jeung ngimbangan kana kakuatan pihak Ki Buyut Ireng. Mangka bakal narima akibatna. Andika geus ulah coba-coba rek nyusun kakuatan sagarupa Jari Sakti. Leuwih hade bubarkeun eta riungan sarta marulang kabehanana ka tempat asal masing-masing. Si Jari Sakti jeung anu sejena puguh we jadi kaget jeung penasaran. Meh bareng harita kabehana terus pada marulu kaluar ti jero bale. Barang geus di luar katingali Ki Guru Jug jago kolot jeung somanta jago ngora teh pada marancuh dina tangtunganana. Sarwendah ngareret ka si Jari Sakti bertus nyarita. Ieu dua jalma teh jelas adi pihakna Ki Buyut Ireng Kang Jari. Maksudna memang geus jelas. Manehna hayang ngabubarkeun kana riungan urang, Kang. Kurang ajar. Bener-bener geusin tengah cenan. Ieu mah hayang ngaruksak acara urang, Kang. Kek tenang heula Nyi Mas Sarwenda. Urang ulah waka kapancing amarah. Kusikep oge susumbarna eta dua urang jalma anu memang aya di pihakna Ki Buyut Ireng. Akan salaku pribumi memang sakuduna ngabagiakeun anu datang Nyi Mas. Wah. Jeung lembang ngawas nyeu matut mah sing urang ajar. Si goreng dodong es. Henteu bingsa dingantepkeun Kang Jangri. Ngudu digebrok ku nganteng mah. Pancingkeun ku nganteng. Pancingkeun ku nganteng. Urang ajar. Mangenya datang-datang make ngejeung ngarek
bumbarkan riungan ngalangupa si kerobog si jangkar kehed. Suruangnya jeng-jeng lemah genglok nyi mah. Urang ajar sangeunahna ngalakukeun tindakan make jeung hayang ngabumbarkeun ngalangupas ya. Urang ajar. Mukulna mah nganteng teu rindo. Mah tinggal diam. Nganteng ulah di ngalangan ye mah Kang Jangri. Muduni ninak jelema ngawasi ngatut mah. Cungcungah nisan sing urang ajar teh. Jengna dina ngurusan ana jeng manehna wangguh oge henteu nganceng mah. Urang ulah cincingin Kang Jagri. Tengeuleuh ka ngancengna oge. Sungsung bar. Make jeung hayang ngabumbareun ngacadang ngalangupa ngaceng nganceng teh tengeuleuh asa ngudawang nguliwak. Nguliwak. Teh heula teh. Ah, teu bisa ngeulang-ngeulang Kang Jagri. Cing sabar Kang Anceng, teu bisa ngitu sarwendahan. Nganceng melamun geus kahudang ngamarah. Sok poek pikiran teh. Hayang geura leumrak da si kulang aja si golobog teh. Kehela teng, kehela. Tuduh Kang Jangri mah ngitu wae Kang Nganceng teh. Nganceng teh teng tengeunahkeun. Mana yang ngacara ngurang lek diganggu ku si golobog si kurang ajar. Mana urang kudu cing-cing wae. Lamun urang cing-cing wae sarwa urang teh menganglah Kang Jangri, menganglah siga anu urang teh naon teh leumpeuh ka kumanehna teh. Nganceng mah teu ngeuneuh teh nguliwek dina jolong ati teh. Ya puguh ge gampang ari nyieun kaributan mah teh. Urang ulah waka ka pangaruhan ku sikap jeung caritanana teh. Keun heula lah. Urang bagia keun heula wae kana tanganna. Akang puguh anu ngayakeun acara riwanana oge teng. Si jari sakti harita maju tilengkah ka hareup. Ngabagiakeun paneuteupna kidi garujug jeung somanta anu nangtung ngarendeng marancuh dina tangtunganna. Bagia ki garujug kitu deui saderek somanta. Sim kuring si jari sakti salaku pupuhu dusun Panembong oge anu ngayakeun ieu riungan. Puguh memang kaget ieu teh. Ari sabab kuring sabenerna mah henteu ngondang kisanak duaan. Pikeun aub lingkung ngariung di patempatan. Jadi aneh mun ayeuna riungan kudu dibubarkeun. Naon kaitanana jeung saira duaan di sana? Sirain montong make jeung kageh sagarupa sagulang ajar, jadi sakti. Dewek duaan memang aya di pihakna Ki Biut Ireng. Anu ngawasa di Banjarwulung. Jadi rek saha wae ti pihak mana wae anu kumawali rek nyusun kakuatan pikeun ngimpangan kakuatan Ki Biut Ireng eta ngalung harti buka karep rek barontak. Silain. Silain kabeh ngimpi oi. Mun boga pamikiran hayang barontak ngalawanan kakuatan Ki Biut Ireng. Kawasa teu apal wae sia. Eubeuh teu dituna, eubeuh bandinganna sia. Elmu anu kapimilik ku Ki Biut Ireng. Ieu pupulukuk nuh. Dada haulal sia teh. Lumatak bubarkeun ieu riungan goblok. Rek mapakan Ki Biut Ireng. Teu bisa. Eubeuh teu dituna. Ngeunaan masalah eta mah hakuring sakabeh Ki Garujug. Jadi ya andika duaan teu boga hak ngahalangan kana karep pamaksudan ngayakeun irungan. Naon sabab? Sabab guring ge memang ngarti kakuatan Ki Biut Ireng. Jelas kudu aya anu ngimbangan.
Muntaya anu ngimbangan, maka tindak laku pihak na kibiut ireng tangtu bakal sewenang-wenang. Somanta harita ngagilirkeun perah bedogna bari terus nyarita. Hei, jadi sakti. Si laing montong sok jadi pahlawan jadi sakti. Make jeung gede hate rek nyusun kakuatan sagarupa. Pokona mah geus montong loba carita ayeuna mah. Leuwih hade bubar baralik ka tempat masing-masing. Nanaonan make jeung aya riungan sagarupa deuk nyusun kakuatan deuk imbangan kibuyut ireng. Eueuh ti dituna. Bisi kaduhung akhirna. Percuma urang ngagalang kakuatan oge. Moal aya hartina pikeun kibiut irang mah. Anu matak sekuring oge geus bubarkeun baralik ka padumukana sewang-sewang. Lanaonan mah kejeung riungan riung mumpung sagarupa. Reka bentuk kakuatan. Eueuh hartina jadi sakti. Curila culung cenegedeg harita sarwendah mancuh nangtung digigedeun si jari sakti bari neuteup seukeut ka Ki Guru Jug. Harita sarwendah terus nyarita. Ki Guru Jug, oge Andika Somanta, kuring sarwendah pupuh paguron Taje Putih terus terang kasinggung ku sikep jeung carita Andika duaan. Jadi sakuduna oge Andika duaan ayeuna anu kudu init ninggalkeun ieu patempatan. Urang ajar. Lain anu riungan kudu bubar Ki Guru Jug. Jadi sarwenda teh pupuh paguron minangka jawara walita. Hebat walehoy. Ludung. Ngomong kawas kitu ka dewek. Canya hukumaha kaibatan dewek saya makalangan di dunia kajawaraan sabina. Maneh kudu nyaho dewek bisa soteh eleh jajaten kakareku si buyut ireng dulu. Tapi salian ti si buyut ireng mah dilelet ku dewek mah komo ieu pangawakan awewe. Andika hantu kudu sombong Ki Guru Jug. Kuring anu ayeuna ngarhiung moal make kudu bubar sagarupa. Oge mah kudu sentar anu harepan jeung pihak na kibuyut ireng. Jadi leuwih hade Andika duaan anu gancang ninggalkeun dieu patempatan Ki Guru Jug. Somanta harita milu mairan caritaan ditujukeun ka sarwenda. Sakumaha hebatna awewe. Sanajan maneh jawara wanita tapi tetep anu kasebut awewe mah di mana-mana oge dihanap. Dihanap sarwenda. Jadi sarwenda mah bagian kuring we ieu mah Ki Guru Jugnya. Tah si jadi sakti kop bereskeun ku Ki Guru Jug. Ngarah rada kahibur we ari ngalawanan jawara wanita mah Ki. Oh, bagus dewek anu bakal ngakukeun tindakan kasih jari si jari sakti mah euy. Sor di sakti. Ilaing ngaira mah anu kudu adu hareupan jeung dewek euy. Buktikeun kamampuan ilmu silat si laing jari sakti. Si laing montong coba-coba ngajakan pupu pakuron anu secena pikeun nyusun kakuatan. Urang pastikeun dewek atawa si laing anu bakal rubuh eureuh jajatan jari sakti. Terus terang kuring sabenerna henteu miharep ayeuna aya kaributan. Sabab tepung ge urang teh kakarek ayeuna Ki Guru Jug. Tapi Andika geus langsung nangtukeun sikap make jeung hayang tarung ijin jajate sagarupa geuningan. Si laing rek ngomong dan haul oge pek teh teuing sakurang ajar. Rek ngomong itu, rek ngomong ieu. Anu penting ieu riungan teh kudu bubar.
sakabeh pupu pakuron kudu balik ke tempat masing-masing lantaran waktu sudah sewen.